lamun urang gaduh murang kali aya di pasantren, istiqomah di pasantren kudu bunga, itulah mutiara termahal yang masih tersimpan. Lamun aya di dieu barudak santri, ulah gengsi jadi santri, kudu bangga. Ayeuna urang teu dipalire jadi santri, kadang diledek, dihina, dipandang sebelah mata kita jadi santri. Lamun ti istiqomahkeun di ayeuna urang cicing di pasantren, yakin dina hiji waktu Indonesia bakal ngabutuhkeun santri. Saksian ge tinggal jalma bararodo ke di akhir zaman. Mulai hanyakal tina kabodoana, narek sholat, tenyoh elmuna, rek wudu, tenyoh elmuna, maca Quran, tenyoh elmuna, datang ka ulama sepuh geus teu araraya, kiai sepuh geus teu araraya, rek menta elmu ibadah ka saha eta jelema bodo engke, pasti ka santri nu ayeuna nu engke bakal jadi ulama. Subadul yaum rijalul ghad, santri hari ini adalah ulama-ulama di masa yang akan datang. Bagja Bu, Pak, lamun sakaratul maut rek ninggalkeun dunya, maut ngaranana dikurilingan ku anak nu jago ibadah. Hasil didikan pasantren. Bapak ibu bawa anak tilu marasantren kabeh. Bapakna sakaratul maut, anakna di bejaan, bapak gering ripuh. Datang anak nu bungsu di pasantren nyokot Quran terus diuk gigireun bapakna nu keur sakarat. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Datang anak nu kadua langsung kacai wudu nyokot Quran diuk gigireun bapakna nu keur sakarat. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Datang anak nu cikal terus wudu diuk gigireun siraheun bapakna nu keur sakaratul maut diangkat sirah bapana dilahun ku anakna ditalkinan ku anak. Pak, jaga iman sing kuat sing istiqomah, tuturkeun ieu kalimat nu diaos ku abdi, la ilaha illallah. Bapana nuturkeun keur sakaratul maut ngucap la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Les bapak maut nikmat ninggalkeun dunya mayun ka Allah sabab diantar ku anak-anak nu saroleh nu bijil tina biwirna kalimat dikrullah. Hayang teu kitu. Ngeti pariksa budak bisa ngaji Quran budak. Eta masalahna. Tapi rugi cilaka ibu bapa sakaratul maut digulung ku anak araredan. Bapana sakarat. Anak nu bungsu nak kokoloyongan balik da geus ngoplos kerating deng campur jeung sop tek goblok ta budak bapana sakarat malakah kekeleuweuhan lah bapa action batur sakarat disebut action duatang anak nu kadua awewe ngadon ngagandengkeun lain istighfar ngagugulung bapana sakarat. Atuh Pak, nyai hampura loba dosa. Atuh Pak, nyebut Pak. Bapana mikir lieur keur sakarat aing kudu nyebut naon. Bae kok nyebut-but. Duatang anak nu cikal leuwih edan eta ngogandengkeun. Mau gugulung bapana. Ampura abdi, can bisa nyenangkeun bapa. Geus atuh pa bebaskeun we bebaskeun. Tong loba pikiran bapana, geun bae sawah mah ku abdi, kebon ku abdi, imah, mobil, warung kabeh ku abdi. Bapana teu jadi pae. Malah bapana gorejat ngadadak cager nulak cangkeng ka anakna goblok sia aing can pae geus ngarampok sia ih amit-amit naudzubillah min dzalik rugi boga anak doraka kitu entak para santrenkeun budak teh supaya ngangkat derajat indung bapa dunia akhirat.